teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Coy. Oh, si laing di dieu geuningan. Ah, aing karasel di imah we. Kunaon di dieu ngopi-ngopi eta teh. Eta euweuh kopina ieu teh. 17-an. Terus Arek milu ieu euy lomba aing tapi teu bisa sepeda kumaha nya. Diajar atuh. Oh, nu ngajarkeun. Tuh di mana diajar? Bener ya. Heeh. Ah, cap. Ayo. Belah ditu belah kulon. Siap, siap di mana we? Bawa ieu sepeda nu mana asli tapi. Heeh. Ayo urang berangkat dah. Ayo. Toman eh. Mana remna ieu? Hah? Rem teuing atuh. Oh, si mah aing mesti nyungsep atuh. Ah, mana lagi diajar. Diajar mah di mana lagi nyungsep heula. Sia mah. Udah kalau bayar rumah sakit ho. Iyalah. Berangkat. Tapi pernah Hah? belajar, Den. Wah, boro-boro atuh rek mun pernah belajar pasti bisa meureun. Kan bisa puguh. Oh, Eungap aing euy. Mana ieu? Di dieu atuh lah geus kajenting lu motor ge. Oh. Dah teu bang gawir sakieu mah cetek aing mah. Dah teu bang gawir. Oh, oh dah. Wanongakeun aing yo. Duaan sorangan. Hah? Doh sia mah geus diuk di dieu jadi penonton doh. Aing er jadi Valentino Rossi heula. Kumaha ieu? Ngagoesna kumaha? Hah? Kareupnya atuh ngagoes mah. Oh, kareupeun. Oh. Atuh. Kumaha ieu hese? Naon Kumaha? hese ieu? Oh, tincak hareup. Oh, ya Allah. Ih. Waduh, cok lagi kieu aing mah geuningan. Cekelan jae deh kieu. Gawir soalna bahaya. Cekelan. Ayo. Cekelan. Anjir. Se euy. Es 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 es. Mon kieu. Oh. Lah, sia mah aing teu baleg. Sasarean di dinya. Boro-boro sasarean sia mah. Aing nyungsep kumaha sia mah titah nyekelan teh sakamana atuh? Pangeran diajar meureun ah. Huh, aing mah coplok ieu ge muter kieu kumaha? Ngomong sepeda mah gitu meureun ah. Huh, aing mah. BMX. Diajar deui, diajar deui. Deui, loh. Cekelan tapi na ulah ninglakeun sia mah. Kumaha ieu? Dorong ayeuna mah. Ayo cekelan. Dorong. Wah. Ah, atuh. Hese deui atuh. Ya Allah. Arek ah, hese ari hese kumaha atuh? Cekelan jai. Ulah ulah dilepas-lepaskeun. Cekelan, ulah dilepas-lepaskeun cekelan. Cekelan. Mang leumpang teh atuh. Atuh sia mah goblok. Tempat tempo atuh. Dewek goblok dewek keur ngarit meureun. Oh, reman. Oh, reman ieu teh. Hai, Beungeut sia. Man teh. Aduh, hampura mah. Astagfirullahaladzim. Aing, huh. Gara-gara sepeda bagi teh. Nu ngajarkeun teu balik-balik geus dua kali aing nabrak jelema diesetin deui. Kudu kumaha atuh ieu diajar meni. Nya meni muter atuh ieu teh hareupna. Gusti nu agung. Hah. Sia mah dek geus kumaha di mana cenah ngajarkeun teh. Neangan ngudag meureun eh. Buku dek totorolongan meureun nya ira coplok tuh muter kieu hese deui. Gagal diajar teh mah. Dek dua kali geus nabrak jelema ah sia mah dek ah. Ngamuk orang maling buku kos kebo aing. Aing lompatan itu dah haheho. Aing mah nya ira coplok deui. Orang lagi diajar ieu tuh. Ah sia mah aing ah. Masa penasaran keneh sih tapi nama Heuh, penasaran mah. Ulah kabur wae gerak. Dorong deui sing bener. Aing mah. Nya coplok deui na euh. Atuh wow, ceklan. Woi, aing. Mang, mang, mang. Oh, siap. Siap kita naik. Bisa. Ya dah, ieu nu sesepedahan Mang. Henteu ieu teh jelema teh. Oh, tuh naon? Ih. mah. Aduh. Tunjuk seruki keur kiih batur eh. Bisa dah. Eh. Ah. Sebelah itu. Eta ngareg sepeda eh padu eh. Oh, ya sepedana lumayan lah yang sepedahan. Adi urang yo, dah.